Bismillahirrahmanirrahim. Hikmah 178. Layakun tolabuka tasabbuban ilal aqa'i minhu. Layakun dekabuktosan akana pilayakun ulah kabuktian naon tolabuka mentahna anjeun ka Gusti Allah eta kasabbuban anu jadi sabab ilal aqa'i kana ayana pamere minhu ti Gusti Allah. Ayat tegesna la taksidu la taksid ulah ngamaksud anjeun bitolabika kunyuprihna anjeun ayat tawajjahaka tegesna madepna anjeun lahu ka Gusti Allah bidu'ai kalawan doa wal a'malis sholihat jeung pirang-pirang amal soleh husulan nuwali karena hasilna pamere minhu ti Gusti Allah wa takidu jeung ngekakeun anjeun anahu kana sanyana itu nual atau sanyana itu doa tolak eta sababun sabab mu'athirun anu napakan bidalika dina itu usulin nual minhu payaqilu man kasaeutik naon pahmuka ma'rifatna anjeun anu ti Gusti Allah ai anilai tegesa ti Gusti Allah para tafham tegesna mangka teu paham anjeun asyira kana rahasia wal hikmah kana hikmah bi amrillahi dina perintah Allah ibadahu ka hamba Allah bitolabi kana ngadua wa huwa bari ari ieu amrillahi ibadahu eta mah katerangan dakaron geus nyarioskeun musannif kana mah bi qauli kalawan kasauran musannif wal yakun jeung kabuktian naon talabuka nyukrihna anjeun ka Gusti Allah li idharil ubudiyati karena nembongkeun sifat kahambaan ayat tegesna li idharil kaunika pikeun nembongkeun kabuktian anjeun eta abdan hiji hamba dalilan anu hina dhaifan anu lemah lahonia anu teu sugih eta tetep laka ka anjeun an sayyidika ti dunungan anjeun wa kiamat dihukuk ilmuya. Hadirin jamaah kajian hikam rahimahumullah. Amin. Hikmah 178 kanggo ngawaler karena pertarosan jamaah tentang doa. Aya salah sawios jamaah ngaros pan urang teh doa teh dipitah
Tapi cenah ceuk kita mah jika nu dicarang lalu hate. Moal mungkin ilmu Allah bertolak belakang jeung ilmu Allah deui. Ngadua perintah Allah muraqabah ge geus diri ka Allah, perintah Allah. Termasuk nu dipelajari dina kitab hikam adalah ilmu suluk, ilmu Allah. Moal aya pageduk ilmu Allah jeung ilmu Allah. Paling ge nu benten mah nu pageduk cara memahami urang kana ilmu Allah. Ku musannif kitab Al-Hikam di dieu dijelaskeun ayeuna. Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah mantenang ngajelaskeun dina hikmah 178. Jannaun atuh urang ngadua layakun tolabuka tasabbuban ilal aqai minhu. Kahiji ulah kabuktian naon mentana anjeun ka Allah atawa amal solehna anjeun ka Allah eta tasabbuban ilal aqai ngajadikeun sabab ceuk tekad anjeun kana datangna pamere ti Allah. Allah teh maparing sesuatu nu ku urang dipika butuh ceuk urang teh wah ieu jigana ladang nu penting ieu. Allah memberi sesuatu nu ku urang dipika butuh pas urang tas ngadua tas minta tuluy we boga tekad tah deui datang pamere Allah ieu teh jigana ladang nu penting. Ulah sok menduga-duga sanajan memang urang tas menta, sanajan memang urang tas ngadua, terus Allah maparing sesuai jeung naon nu urang dipikahaya kade ulah boga tekad bahwa Allah mere teh pedah dipenta ku urang. Omong boga rasa leus wah digana Allah bener-bener ka urang nya aheunana mungkinna ieu sakahayang di mere. Malah kudu ngajadikeun gedena kasieun bisi naon nu ku Allah dipaparingkeun teu sesuai jeung naon nu urang dipasembahkeun ka Allah. Kudu ngukur lamun pamere Allah loba kudu leuwih loba pengabdian urang ka Allah. Mun ti Allah roh-rohan sementara pengabdian ka urang ka Gusti Allah asal-asalan itu kudu rempang, itu kudu sieun bisi ieu teh istijrodan panyungkun ti Allah. Ulah boga tekad jigana doa penting ada tas tahajud nya anjeun euy doa tahajud mustajab arek ke ngadoa deui la yakun talabuka tasabbuban lil aqai minhu. Jangan pernah beranggapan bahwa apa yang Allah berikan sabab tidak doa urang. Da Allah mah teu kapaksa ku doa. Atawa sabab
cip urang wah jika nama istilah dan kasolehan urang kamari sodako ka budak yatim pas waktu gerhana matahari kamari sarodako dipapalingkeun wah ngamplok ka budak yatim ke jamaah pas ka pasar nu balanja meninggal ubah tuluy ngecek urang wah jika nama ieu barokah tina kamari sodako ieu meugi aleukeun kieu ieu nu balanja ulah boga tekan kebaikan dari Allah ladang kehadiran urang mereka kalau namun kita ada sabab dalam hubungan sababiyah antara doa jeung ijabah dan antara amal soleh jeung ijabah doa daya hubungan sabab beda jeung urang barang tua urang barang tegak wah eta aya hubungan sebab urang doa jeung ijabah nanti Allah itu tadi hubungan sebab paling oge muqaranatut takdir aya hubungan antara nabi aya babarengan terjadi babarengan takdir lain simpul itu nyaram ya penulis dia kitab nyaram layakun tolabuka tasabbuban ilal aqai minhu ayat la taksid bitolabika ayatawai syurika lahu bidu'a wal a'malis salihah usulan nuwal minhu lain ulah ngadoa kudu ngadoa mah dari kita ngan ulah boga tujuan kudu akhirat kudu dijabah ulah boga tujuan kudu akhirat supaya hasil naon urang diperintah mun urang boga tekad begitu Allah mere terus we boga tekad ieu teladan doa nu kapani ieu teladan doa nu sore ieu doa anu penting kudu loba anu ngadoa bahkan dina hadis mah disebutkeun istaksir minan nas min du'ail khairil laka sing loba minta didoakeun di jalma-jalma jan urang sing loba ulah era minta didoakeun ya ajaran Nabi ya istaksir minan nas min du'ail khairil laka sing loba minta didoakeun ka batur jan kebaikan diri doakeunnya mudah-mudahan kami selamat doakeunnya mudah-mudahan habis siaga sore doakeunnya mudah-mudahan habis biasa ibadah nu ikhlas doakeunnya mudah-mudahan habis biasa laksanakeun ibadah anu sampurna naon kebaikan jang diri penta ti batur ulah gengsi mangga kasababna fa innal abda maka sesungguhnya manusia layadri teu apal ala lisani man yustajabu lahu dukaretah mana nu diijabah doana au yurham dukaretah mana nu dipikainya ku Allah aya nini ahli ibadah kajian teuing eta jalmi nini bari kasebut lain jalma berilmu tapi ahli ibadah sok lah era-era ini doakeun abdi mudah-mudahan abdi dipasihan biasa ibadah anu khusyuk ulah minta ke kana dunia wae ini ulah tapi ai dunia mada geus dijamin ku Allah rezeki manusia nyolaya perintah mah ibadah
sini nu kamari ulah boga tekad begitu jika ieu doa si Abah nu kamari ada nabi urang amal soleh memang as-shadaqatu tadfa'ul bala ari sedekah teh akan balai tapi kade tong boga tekad ketika Allah nyelametkeun urang wah jika nama ada sedekah nu kamari teh sedekah gerhana kieu ulah kalau tekad kitu ulah jadi sabab hasilna maksud sabab dibere pamerintah sabab dilungsurkeunana ka butuh sabab disalametkeun diri ulah jadi sabab dina naon pengabdian urang ka Allah ieu belajar ilmu selama ieu mungkin urang baru tekad seperti itu teh ngajadikeun tekad nu biasa teu salah nih teu aya salah 100% mah ngan musannif di dieu ngajelaskeun kumaha kitu lamun kitu mun kitu kumaha lamun boga tekad bahwa naon nu jadi pamere Allah teh sababun musirun bidari sabab berarti tina doa Allah mere sakaayang sabab doa Allah nolak balai sabab sodako Allah ngagambilkeun usaha sabab sodako lamun urang boga tekad ayana pemberian di Allah adalah sebab dari amal soleh dan doa kita payakilu pak mukaan itu tanda-tanda anjeun hanya sedikit mengenal Allah lamun anjeun boga tekad bahwa pamere Allah sabab dina doa urang mun anjeun boga tekad bahwa salametna anjeun sabab dina amal saleh urang ciri anjeun teh sallallahu payakilu lipah mika anu pahamna anjeun ka Allah teh saeutik can bener wau jeung Allah can loba wau kakarek kenal kana nami wungkul can apa kana jero-jeroanana leuwih tina ngaran jadi ka Gusti Allah teh name karang nami wungkul selama ieu teh name kenalan wungkul sajenengan Allah duwe we ada yang beja di batur Allah teh maha baik ada yang beja di batur Allah teh maha ijabah ada yang beja di batur Allah teh maha adil terus betul teh kakaji ku sifat-sifat saena Allah bari can wau lebih jauh daripada itu disebut marana wabati Allah berharap Allah ingin memberikan kebaikan terus begitu Allah memberikan kebaikan tekadkeun wah jika ladang doa nu beuting ciri eta jelema can wauh jeung Allah can kenal jeung Allah karek kenal nami lah jawab kan Pak RW masalah anu nanyakeun doa teh ya udang naon anu cenah urang panitia ka doa sedikap cenah ulah ka doa hiji heula usul kajawab hiji kan jadi doa ulah boga tekad di mana Allah mere ladang doa jangan amat tekad doa wa yakun talabuka liidharil ubudiyati melainkan adanya doa itu untuk memperlihatkan sifat kehambaan orang ke Gusti Allah. Aya
bukan menyuruh-nyuruh Allah. Orang ngadoa minta hujan, lain ngatur Allah turunkan hujan. Tak kembali diajak istisqa lah, berapa cerah kacang sangkala. Bawa ke istisqa, hari itu rektor. Istisqa lain yang turunkan hujan. Istisqa itu bikin hari umudiatika, bikin nemongkan yang anjir dah Allah. Imam ini kubur istisqa. Wah orang lah, saya tegak kacang. Butuh keneku, panas tuh. Hari istisqa ke sholat di mana Allah do? Oh Allah do, oh istisqa. Ini keraya Allah do, bang sholat istisqa. Lain kurang kita sholat untuk hujan. Jumat pas istisqa turun lagi kayak MUI. Kayak MUI itu turun hujan deh. Tapi keluar lagi hikam dia begitu deh. Ternyata mau disangkan menurut dari MUI teh begitu istisqa tuh mencet kenop bidieukeun hujan. Urang istisqa teh nemongkeun sifat kehambaan. Liid hari ubudiyati. Dan satu desa mah aya teh istisqa. Kunaon emo teh istisqa? Bukan sok naraki selama tuluy hujan teh. Mana sudah emo kalau istisqa hujan. Pemikiran salah. Istisqa itu permintaan, itu doa, itu nembongkeun yang urang teh hamba Allah, yang urang teh butuh ku Allah, yang urang teh lemah, yang urang teh dhaif. Ada penurunkeun hujan Allah, teu aya hubungan jeung istisqa urang. Begitu tas istisqa tuluy berkah jika ada seru kamari itu. Tuluy sukses. Ulah ayana pengabdian urang ka Allah liid hari kemudian ini bikin nembongkeun sifat hambaan urang ka Allah. Yang urang teh hamba Allah, yang urang teh hamba Allah, ngabdikeun diri ka Allah. Diulah mung diajarkan istisqa teh can kalah kacang. Ulah mung diajar istisqa cenah butuh kene ku panas dari hajar. Kalau sudah mau hujan, semua orang masuk saya hajar. Nah, aman ke bingung. Itu setiap doa orang langsung mustajab. Kemudian apa setiap diberi ku Allah sesuai dengan doa orang. Doa orang mah pikir nemongkeun ka hambaan. Aranya gitu. Aja kalau kamu ini ajak istisqa teu mangkal. Butuh kene ku hujan ku panas. Tuluy datang hujan, jalan ke istisqa. Ulah ada hubungan lain sahabat. Mun ayana awan sabab turunna hujan, eta mah aya sababiyah. Aya istisqa tuluy hujan mah teu aya hubungan sahabat eta. Da kunaon? Urang sok salah tekad akibat pengetahuan urangna anu mungkin teu can dugi. Da ulah sok waka nyalahkeun kanu ngaraos hikam. Da ibadah teh teu cukup ku fikih jeung tauhid ngumpul, kudu ku tasawufna. Namun kecer lagi tasawuf lamun geus kamar kitab anu, taman kitab anu aparek panjang umur yakin. Ngaji ulah tauhid minimal nepi ka umul barohin. Ngaji ulah fikih minimal nepi ka bidayatul mujtahid. Akarek ka hikam. Atuh meureun lamun kitu bahasa mah tas umul barohin tuluy hidup. Urang bareng-bareng diaji. Tauhidna diaji, fikihna diaji, tasawufna ge dipelajari. Ulah mangkos. Selesai kan juga mangkat, kamu lah jalan dengan mangkat. Ini tidak korek. Bab tujuan nganu angin. Ujang-ujang kurang Rasulullah
doa adalah pengabdian urang ka Allah. Gusti abdi teh jalmi lemah, Gusti abdi teh jalmi hina, li idhari kaunika abidan. Gusti abdi teh hamba Gusti. Tah kudu apa yang ngomong? Urang teh pesuruh Allah, urang teh hamba Allah. Urang teh nu diatur ku Allah. Zalilan anu hina, abdi teh tergantung ka kawasaanna naon Gusti. Dohifan abdi teh lemah. La ghaniya laka an sayyidika. Abdi salawasna peryogi ku Gusti. Abdi salawasna butuh ku Gusti. Jadi ayana doa, ayana amal soleh, nembung ke dia kurang teh hamba anu butuh salawasna ku Allah. Tahatos manawi araya ieu. Ulah disangki ngadoa haram kade. Kade simpli ai keur ngaos hikam. Ulah berpikir wena pikir. Ayana haram, ayana halal, ayana sunat, ayana makruh, eta mah dina ranah fikih. Dina hikam da aya. Ayana ge dina hikam paling pantes jeung teu pantes. Alus jeung teu alus. Da ieu ilmu etika, ilmu akhlak. Daya kata-kata haram ngadoa, nalika dilarang berdoa bukan haram, teu pantes. Jadi pemikiran urangna ulah ngapikir wae, ieu teh keur ngadi supi, ngadi suluk, ngadi hikam, emutan urangna ulah aya we dina fikih ketika mengatakan pendapatkan teu ulah ngadoa, ulah teh lain. Pemikiran kok haram, nah itu bagian fikih. Moal ayat ini ilmu etika. Urusan pantes jeung teu pantes. Ini jempling dari Belanda. Rasul ge sok ngadoa. Kan mungkin memang seseorang urang ya, di mana ngadoa teh sok aya tekad hiji hayang diijabah, di mana geus diijabah boga tekad ieu teh ladang doa ka eta. Lamun ngadoa hayang diijabah, ngan lamun diijabah ditekad ladang doa. Jadi kalau Allah nanti mana kembali ke Allah namanya, itu kena diperbaiki. Kasusna doraka, ya urusan doraka mah eta mah urusan ilmu fikih. Ieu mah urusan tasawuf. Kumaha tuh kurang ngadoa hayang diijabah, mun diijabah teh kada doa. Eta jalmi teu kenal ka Allah. Ciri jalmi can paham yen dirina teh saha, yen Allah teh saha. Komo lamun boga tekad urang menta-menta ka Allah kudu dijawab sakaya urang. Pokona Gusti mun teu diberes sakaya abdi marek eureun jadi hamba Gusti. Ulah kitu da lain Allah butuh urang butuh ku Allah. Kajamin kitu teh can kenal jeung Allah teh encan. Can kenal. Disangkana meureun Allah teh nu diutuh eta urang. Mah cenah Gusti ari teh geus ngandung ambulan-bulan ieu teh mencari ijabah wae. Sumbi ka kiai nyuwunkeun solusi. Abi kita suka duka, kirang langkung cenah aya paminten 7 sasi. Tapi cenah pun bojo jadi masih keun wae cenah. Mana ka mana bojo aja. Mohon cenah pun bojo teh ieu cenah kabur
geus 7 bulan lalu maksa lalu dipentak lu dibikeun mesinnya ge urang butuh tapi dah Allah sanes pesuruh Allah sanes pesuruh kalau bisa diatur-atur urang sange Allah teh dudungan malah urang nu kudu berserah karena seluruh keputusan dulungan langkung Gusti kinten eta sanes jodoh abdi wios Gusti teu janten ge serahkeun pokona kudu kasih eta pokona mah Gusti mun teu kasih eta malah ade wakal itu seumur-umur dan jawaban teu bau dina Allah eta teterangeun saha Allah ngaran mah apa gitu. Tapi keterangan posisi pasal kan gitu kan terang nami tapi terang posisi terang kedudukan misalkan sarua itu ke bawahan begitu lagu pecah sekali bisa jadi ke bawahan ditahan dengan buku pecah sekali ditahan pecah banyak Gusti Allah bisa wakeun kitu Gusti kunaon teh ijabah wae geus abdi keur ibadah teh kieu sarana malah urang Gusti kumaha sia da aing teu butuh bila hujama boga hate kitu can bener tah wau jeung Allah teh can nyaan sareng jeung Allah kadang-kadang Allah mere sesuatu teh kudu diuji heula. Aya hiji pemuda dongeng ieu mah dongeng nyata. Cenah kaalaman sanasib beureun di dunia manusia ieu sarua. Eta pemuda teh betul-betul jatuh cinta ka hiji istri. Tos ngalamar bahkan tos badanten bade nikah terus nangtukeun tanggal ngan burukna teu ngawilian montong manawi kunaon cen aing montong kan bingung lain montong kadu ulah kadu montong teh montong di alam Odangan geus jembar, loreheun geus siap teh ka balulu. Dan hiji meureun teu wantun aya kalangkungan guru. Aya manfaat. Guru kumaha atuh cenah ieu. Istrina keukeuh. Pamonggetna keukeuh. Ngan guruna ulah. Beuh teu bere alasan ulah teh. Manawi cenah ulah teh kunaon aku lah teu kudu aya alasan ulah manawi cenah abdi hoyong terang naon alasanna pangawal teu kudu make alasan nyarap aya gabubu sote mah eta ngabubu karep teuing terus sabulan 2 bulan 3 bulan dipanggil jangan kasih anu ka dieu gitu. Wah, si pemuda si atau dipanggil. Jika namun cerek izinan. Tindakan teh. Naon sia ka dieu teh? Kapan disauran teu kan? Teu butuh kusiap. Keluar di bumi burukna. Tahu pulang di payun. Oh aing teh dititah ka dieu. Aing datang ka dieu malah kalah diusir. Oh, meureun pegang urang maksa. Hayang we kasih anu. Didinya Gusti lamun kinten eta istri sanes jodoh abdi geus
maslahat. Oh, tak ayo boga hati sing kitu. Geus isu kawin. Lu tadi geus bulan-bulan ulah beuneu alasan teh. Si hore hatena can beres. Hatena kadang-kadang seperti itu Allah muji heula. Kunaon ya teu dibikeun wae, kunaon ya teu dibere wae. Mungkin ada kesalahan di hati kita. Tadinya sombong hati urang. Wah, mun kawin jeung manehna udah bakal bahagia. Melebihi Allah kan dihelaan Allah teh. Mun urang kawin ka manehna, wah, kabayang mah hiji urang bogo kadua bapana bunghang. Wah, urang bakal anu, imah mah bakal anu, saha bakal anu. Pemikiran urang eta geus melebihi kekuasaan Allah. Mun dihelaan nyawa-nyawa alamatkan Allah, ngalangkungan rencana Allah. Yang bakal ditegur. Peneguran itu datang melalui guru, wontong, ulang. Ayo diulang-ulang. Si orang can lempeng tadi. Itu tegurannya. Ayo lempeng mah langkung Gusti. Pami memang sanes jodoh abdi, mangga bios kanu sanes. Tah, ibu ngake itu. Terus isu kawin. Wah, sehingga kaget jeung atau jeung ajaran-ajaran kawin. Isu kawin. Hatena can lempeng. Tak kitu Pak Kosim. Pak Kosim ngadunga yang boga mobil lagi bantuti. Kan dibere wae ku Gusti. Ulah nyalakeun Gusti hatena can lempeng. Sombong mun aya boga mobil bakal anu. Jika namun boga mobil megah di kewajiban ge wah. Goreng niagas. Jika namun urang burhang berlobor bogokeun teh. Geus goreng niat melebihi rencana Allah geus nyawana gitu. Senyawana. Mengadukan amal soleh liidharil ubudiyatika. Tos niat nepikeun embongkeun yen urang teh hamba Allah. Cekap. Nu kagini. Aya liidhari abdi ka urang teh hamba Allah. Gusti abdi teh hamba Gusti. Ada kami sumping ka Gusti ngadoa. Gusti abdi teh jalmi hina, kata kami sumping ka Gusti ngadoa. Gusti abdi teh jalmi lemah, kata kami sumping ka Gusti ngadoa. Gusti abdi teh jalmi anu butuh ku Gusti teh, maka sumping abdi ngadoa. Kitu atuh kitu. Nembongkeun urang teh hamba Allah, nembongkeun urang teh jalma lemah, nembongkeun urang teh jalma hina, nembongkeun jalma butuh, jalma fakir ka Gusti Allah. Gusti abdi salat teh nandakeun abdi hina, abdi teh hamba Gusti, pantes abdi teh salat, layak abdi nyembah ka Gusti. Sepantesna da abdi mah makhluk nu hina. Ulah asa dijajah ku Allah, ditutah-titah ku Allah. Sing ngrasa diri teh makhluk hina, sing ngrasa diri teh butuh ku Allah. So, Gusti abdi munggah wengi ngadeuleus ka Gusti. Abdi teh poryo ku Gusti. Gusti abdi sedekah nyanyakeun dari depi Gusti. Ku abdi sedekahkeun ka salah samios jalmi anu hak dikeunang kita. Abdi teh saran saya tos na hamba Gusti anu hina nu banget butuh ku Gusti. Abdi ngalaksanakeun ibadah haji sanes abdi beda seratus tapi beda dipiwarang we ku Gusti. Ade kalau rek warung haji ulah gaduh sangka, ulah gaduh perasaan bahwa supaya lu haji suka loba duit. Amin kelas naik lepas tekad dina hati Gusti abdi berangkat haji sudah tosna abdi teh lemah, abdi teh teu gaduh, abdi teh teu mampu ngangkan ku Gusti dipiwaran. Bari Gusti maparing bakal, bari Gusti maparing sehat, bari Gusti maparing jalan-jalan
Gusti maparin kalancaran. Mangga abdi bade angkat katana suci nomonan parentah Gusti semata-mata abdi teh hamba Gusti anu hina, hamba Gusti anu pakir. Lain kalaka memang ngalebarkeun dada, kalaka tangga. Wah, ai bakal boga status di masyarakat disebut lagi Kang Haji. Ceu Haji. Pokoknya kita mentas di Mekah yang mengenang memakai haji banyak mongan yang subhanallah ulah dugi kata budak itu diulang di lawan-lawan hajah dalengit wah ini ulama di saat di Pakosim nikahkan putra memakai hajah kan terhayang ini yang mengenang benar lagi ke kapos naik ke kira-kira banyak orang yang gila aja kasih Mekah kemarin itu mau pasang 25 juta dan manasi dan Mekah ini kan singahargaan kedatur udah terangin pagi tenggu ada apa lu bilang aku sudah lagi yang boleh kita di Mekah tuh beli motor sombong begitu teh sombong ibu begitu teh sombong sama sore udah itu kedana udah merasa diri hamba Allah anu hina anu fakir anu butuh anu lemah yakin abdi ngedeus ka Gusti abdi teh butuh ka Gusti yakin abdi ngedeus ka Gusti abdi teh hina yakin abdi ngedeus ka Gusti abdi teh fakir yakin abdi ngedeus ka Gusti abdi teh priyogi ku Gusti kita hamba Allah hamba Gusti abdi ya Allah kitu kangga anu ate ulah asal cara aya seorang ulama di Taros namina Abu Nasir Asy-Syaraj di Asy-Syaraja Saraj anjeunna naros ka guruna anjeun taros geundeui kitu ka guruna kumaha cenah poe pentingna abdi ngadoa apakah pantes ngadoa apa pantes ngadoa ngadoa ngan tujuan ngadoa iki ajang menghiasi diri yang diri teh betul-betul ngaladen ka Allah. Jadi ngadoa amal soleh eta sebagai bukti yang diri teh khodam Allah, yang diri teh pesuruh Allah, yang diri teh hamba Allah, yang diri teh pasrah diri subhanahu wa ta'ala. Kedua ngadoa teh semata-mata pengen dititah ku Allah puspun muni astajib pek mane ngadoa ka kaula cenah eta aya ijabah di Allah aya barokah di Allah aya dibabarikeun usaha babarikeun rezeki eta mah terkerja di emutan sanes bagian urang begitu mah namina ge maklumin ti Allah urang ditah lagi ngadoa ai istajibna bagian Allah biwarana dikudu ni pek mane ngadoa ka kaula astajib lakum kaula nu bakal ngaijabah udu ni pek mane ngadoa kita deui ngadoa ulah sok ngatur astajib bagian Allah yang sing yakin dina hate ayeuna doa bahwa Allah bakal ngijabah ulah jadi sababna wasababul aid ayeuna doa yakin mah Allah ngijabah kudu ulah Imam Gusti abi doa terangkum Gusti bade ngijabah mangga pada henteu wios lah we teu doa apa kedaon eta ayeuna doa kudu yakin ieu mah ngadoa Gusti lah manglape mah saena lah dengan Gusti dari pasihan enggak we bios lah mah ulah aya suka doa itu
sama ayahnya. Ulah yang mau hati gitu. Ayo ngadoa masih yakin ngan ijabah terangkum musik. Dah orang ngadoa mana mau kesuduh dah orang Allah. Enggak. Kalau juga anu rebut tawar maksa ulah. Oh namun jadi ijabah dari pada ulah. Kalau betul-betul berkumpul. Kalau dijawab mana, untuk yos mesti ulah. Asing sopan, asing yakin. Doa ini perintah Allah berdoa. Astaga. Aduh, lu kahiji tak? Lu kahiji dia. Jadi tujuan berdoa kahiji liidhari ubudiyah, lembongkeun sifat kehambaan urang. Bahwa urang hamba Allah lemah, hina jeung salawasna butuh ku Gusti Allah. Kandun wakiaman di hukum rububiyah. Mungkin minggon enjing urang sekarang posisi Allah sebagai naon di hadapan urang aya Allah teh. Sebagai rububiyah, sebagai mengurus insyaallah. Mudah-mudahan Jumat enjing ulah pere ngaosna ulah bolong supados nyambung tina naon anu nembe dibahas. Allahu akbar. Mudah-mudahan Allah ngahampunten tina kabodohan urang. Yakin sagala rupi nyukuh urang dipidamel tanpa ilmu, yakin aja tidak jalan salah. Mudah-mudahan kesalahan orang, kebodohan orang dihampuran ku Allah. Pami selama ieu orang geus ka Allah dibarengan ku hati sombong. Yakin itu ngundang kebenaran Allah, tapi Allah kebendu, Allah kerangin ini orang teh bodoh, sombong lagi akibat apa, sombong lagi akibat bodoh. Mudah-mudahan kuayana orang tersekarang dipasihan ilmu dan mudah-mudahan leungit kasombongan dengan diri. Deres diri orang ke Allah semata-mata nembongkeun kalemahan diri. Ya Allah, abdi-abdi sadaya hamba Gusti anu hina, abdi-abdi sadaya hamba Gusti anu lemah, abdi teu tiasa ngamuliakeun diri, teu aya nu bisa ngabeungharkeun diri. Daya yang bisa memanfaatkan diri, daya yang bisa mayukeun diri, sadaya riku Gusti. Tugaduh ilmu, jadi bere hilap, eta teh ku Gusti. Tugaduh kabisa, jadi bere poho dina kabisana, bahkan beuki pinter dina kabisana, beuki ahli dina kabisana, yakin eta teh Gusti. Nu dagang beuki payu dagang yakin ti Gusti. Nu boga jabatan beuki luhur jabatanna yakin sadaya ti Gusti. Mun kamari ieu abdi sadaya gaduh tekad diri abdi gaduh kamampuan tanpa bantuan Gusti. Pamugi Gusti ngahapunten eta tina kabodohan abdi-abdi sadaya. Astaghfirullah Rabbal Baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal Baraya. Astaghfirullah
abdi sadaya ngungkap kadempal Gusti yang ngakeun sadaya kebodohan abdi, yang ngakeun sadaya kahinaan abdi, yang ngakeun sadaya kesalahan abdi. Sanes abdi hoyong sempurna ibadah Gusti namun abdi tak tiasa mamugi Gusti nabi kaayaan abdi saking bungkosna ya Allah. Sanes abdi ngadengkeun ka Gusti mung menugi ka dieu mampuhna abdi deus ka Gusti. Sanes abdi nyanggi Gusti hina namun abdi tak aya kemampuan pikeun biasa yang purnakeun pengabdian abdi ka Gusti. Ya Allah, abdi sadaya dongkap kadempal Gusti nyanggakeun sadaya kabutuh ka Gusti, nyanggakeun sadaya kaperluan ka Gusti, nyanggakeun sadaya kahinaan ka Gusti, nyanggakeun sadaya kaumah ka Gusti. Pamugi Gusti kesan hapunten dasar kalapatan abdi-abdi sadaya. Ya Allah, Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil ya Allah pastikan abdi biasa istiqomah Gusti. Abdi koyo biasa istiqomah di ibadah Gusti. Pastikan bimbingan iman abdi supados istiqomah. Pastikan bimbingan ibadah abdi supados istiqomah. Pastikan abdi husnul khatimah ya Allah. Pamika pungkur abdi ahli dosa, pamika pungkur abdi ahli maksiat, pamika pungkur abdi ahli doraka ya Allah. Jadi kita tidak kapain ahli ibadah Gusti. Jadi kerja-kerja nu hadir di tempat tidak kapain ahli deus ka Gusti. Bimbing salamina ya Allah, bimbing salamina ya Allah. Ampunkan kesalahanana ya Allah, ampunkan dosana ya Allah. Pami aya di jamaah abdi kapungkurna ahli doraka, ayeuna kapain jadi kenal ibadah ya Allah. Pami aya jamaah abdi nu kapungkur ahli maksiat, jadi kenal ahli taat ya Allah. Kapungkur hamba abdi jami korek, jadi kenal ayeuna kapain jalmi anu rajin sedekah ya Allah. Pami aya hamba ka abdi jamaah abdi kapungkur sebagai hamba Gusti anu sombong, kasihan tawadu ya Allah. Ya Allah, ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah. Allahumma salli wa sallim wa barik amin. Alhamdulillahi rabbil alamin hamda syakirin wa hamda alimin wa hamda yuwafi ni'mah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li wajhikal karimati min sultani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma asil maqasidana ya Allah, asil maqasidana bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanu bade keridan insyaallah aya pakalan eta ngabongkar awi bila sebagai istighfar dasar malah maksa gerakan sabada haus diantos. Mudah-mudahan barokah saja.
sallallahu